Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kalian asma ning Allah mewelas asih turhena mengawasa jagat raya tetap pengelolaan agar umum murid-murid nikamalang ayang-ayangan dina acuman mangkena nyebatkeun alhamdulillah kalimah agung dinuhun pambedah talaga rasa sesentra talagarena udah jalan kawaluyan salamat dunia akhirat piring kalimah kali syahadat walil sudepah janji hamo unsa silisa pulang udah tina tali gadang cindra tina subaya arek sagoleh pangkek secangret lagu dina gening ibadah ka Allah sejak usul nuturkeun jalur ti Rasul watu iman tepang deui sareng salasa katilu acara kajian alhamdulillah urang parantos ngantos tita tadi kanggo acara ieu pangresa Al-Muharram Ustaz Maulana Firdaus SH bukan nama SH nanti sarjana di hukum gitu telap sewu nuhun ka betul ka pangresa Ustaz Maulana 200 lebih di negara seberang di Aljazair parantos tiasa kaluhuhan ka PJ gading dudukan oke kai watu iman hilap sebelum ka pangarsa Ustaz sumburing tadi dina buka tapi sekanya kapun guru pajarkeun ilmu tadi amalkeun alhamdulillah sering disangamkeun dina padieu-padieu ibu-ibu di Gading Utamina parantos palinter apalnya punya pesan apal tadi disangamkan di dalam buka parantos apal sering disangamkan hartosna hartosna eta maksudna abg teu terang oke insyaallah pun adi pangarsa Ustaz dibukikeun hadirin wal hadirat supados tenyang kolong kenawantos ka pangarsa Ustaz Maulana Firdaus SH diaturana kanggo ngadugikeun kagiatan bab naon ibu palaena teh bade ngagoreng jagung bade bubur kacang telangkung ka pangarsa Ustaz ka Ustaz Maulana Firdaus anu himpu cenah di Gading mah bab akhlak atana bab Gulindek-gulindek mangga ka pangarsa di aturanan bae diwakilan ku Pak Cacah tolong bulan karesa hujan parantos lungsur mugi-mugi tiasa dugi ka Aljazair hujanna menuju melak apel dan ka siram hujan semoga ka pangarsa Ustaz diaturanan sama dengan tersiap. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim.
Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sittatu hisal yufsidul amala, al-istighalu bi uyubil khalqi wa qaswatul qalbi wa tulul amali wa hubbud dunya wa qillatul haya wa zalimun la yantahi. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, oke diriwayatkan ku Imam Muslim kalayan lafaz anu benten. Para hadirin yang dimuliakan Allah, bahasa apa? Indonesia. Ada yang tidak paham bahasa Sunda? Paham ada. Oh iya. Kenapa? Oh iya, oke. Siap. Para hadirin yang dimuliakan Allah, alhamdulillah pada kesempatan kali ini hujan mengguyur begitu deras. Tapi saya aminkan doanya dulu saya bersulia. Ada Jasari menjarang naik hujan teh nanya. Insyaallah, tapi bapak-bapak saya yakin bahwa bapak-bapak yang hadir pada kesempatan ini bukan dikarenakan pengangguran, enggak. Ulah bisa disangka menghadirnya ayeuna teh itu pengangguran unggul teh aya damel matak ngaji we sanes. Mari disebut ibadah mah sanes ngagunakeun waktu sesa, da waktu mah teu kantos nyesa. Tapi justru kita harus menyisakan waktu di sela-sela kesibukan, ada satu sisi untuk melaksanakan ibadah. Sekalipun yang disebut kerja juga memang bagian dari ibadah, menafkahi istri juga bagian dari ibadah. Ada pertanyaan yang sangat sederhana sekali. Kadang-kadang para sahabat sok naros ke Rasulullah, lajeng ku Rasulullah diwalan. Atau Nabi sebaliknya, Rasulullah sok naros ke para sahabat, teras para sahabat ngawalan, kata Nabi ngabales upaminteuh kuningalan sok ngabales ku kalimat Allahu wa rasuluhu a'lam. Seperti hadis dari riwayat Bukhari, saur Rasulullah, inna minasyajari syajaratan la yasqutu waraqaha wa innaha mislul muslim. Sesungguhnya di antara pepohonan ada satu pohon yang tidak pernah gugur daunnya. Fa innaha mithlul muslimi, dan pohon itu seperti seorang muslim. Haditsuni, kata Rasulullah, terangkan kepada ma dia, pohon apa itu? Waqa'an nas bi syajaril bawadi, orang-orang menerka bahwa itu adalah pohon yang ada di lembah. Padahal pohon itu pohon kurma. Kata para sahabat, haditsna ya Rasulullah, terangkan kepada kami pohon apa itu. Itu Rasulullah bertanya kepada para sahabat. Atau sebaliknya, Rasulullah yang ditanya oleh Jibril. Jadi mengungkap satu ilmu pengetahuan itu justru dengan pertanyaan. Bahkan kita juga sering bertanya-tanya sesuatu yang belum jelas hukumnya, kemudian ditanyakan, maka jawabannya bisa diterima oleh semua orang, sehingga yang bertanya satu tapi yang tahu jadi banyak. Para hadirin yang dimuliakan Allah, ada pertanyaan Rasulullah. Di antaranya kalau dulu ada pertanyaannya, tahukah kalian, kata Rasul, saha jalma anu mandul? Anu mandul teh nu kumaha? Baladna Roma Irama sanes. Lagu Roma Irama judulna kan mandul. Kata para sahabat, anu mandul Rasul anu teu gaduh budak. Pan urang ge kitu nya, nu mandul teh teu gaduh budak. Saur Rasulullah, sanes nu kitu nu mandul mah anu anak ngaran deui, putih. Anu kartu keluargana 2 lamar. Tapi di antara murang kali nu lahir tina rahimna, lahir di keluargana teu aya murang kali anu soleh. Itu mandul. Anak 12 tapi tak ini jejeg hiji acan, itu mandul. Karena anak itu kan dilahirkan bukan hanya memperpanjang keturunan,
memperpanjang silaturahmi, memperluas pergaulan keluarga, bukan hanya mewariskan harta tahta dan jabatan, tapi anak itu lahir mesti menjadi wakaf untuk ayah dan ibunya ketika meninggal. Kan ibu ulah salah ngadidik budak mejeng nongkrong sampai jam 1 jam 2 malam, subuh hese udang digayekeun ku bapana cek ibu teh entong karunya terus begadang bumi. Masa pendidikan kayak gitu. Ibu tidak pernah kaget kalau ada nilai anak yang tidak ada kaitan dengan ujian nasional, nilainya kecil padahal itu kaitan dengan agama. Tapi kalau yang urusannya dengan yang 4 jam pelajaran, ibu sok ngambek ke budak. Oh, bahasa Indonesia. Makanya punten sakit gitu kan. Ibu punya anak SD kelas 5, budak teh. Nyenak rapot. Kadia nomor rapot. Enggak. Bahasa Indonesia 9. Matematika 8, BC. Bahasa Inggris 9. PAI agama 4. Dan sebenarnya ribu, tidak aja. Tapi lamun sabalikna matematika na 4. Oh, ibu juga. Buru. Golong-golong ieu teh. Si rapot teh. Takolkeun kana sirahna. Matematika sebutan 4 mau diberi gas, mau diberi jajan. KL 1 mah. Ceurik budak teh ngingki ka akina, abah cenah abdi ditakol tarang ku si mama naon mau diberi dahar, mau diberi jajan. Nah, abdi matematika punten 5. Ku akin mah ditangkeup, diciuman. Jajan sebelah cuk 50.000 ya. Cek budak teh nah cenah ku si mama ditakol tarang matematika punten 4 ari ku abah kalahkan ditangkeup. Indonesia mah baheula punten 2. Lebih bodoh. Palingan akina bangga aya leuwihna cenah 52 sih. Nah, para hadirin yang dirahmati Allah, seharusnya kita khawatir kalau nabi-nabi terdahulu bertanya kepada anaknya ketika usianya sudah senja. Mereka bertanya, "Madza ta'buduna min ba'di?" Apa yang akan kau sembah ketika aku tidak ada? Mereka khawatirkan mereka anak-anaknya menyembah yang selain Allah. Hari zaman ayeuna mah madza ta'kuluna min ba'di? Lamun abah Allah mana rek dahar naon kana dahar. Sementara nilai pendidikan itu kan agama Islam, agama pendidikan. Makanya ayat yang pertama diturunkan itu surah Al-Alaq diawali dengan kalimat Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. 'Alaq itu bergantung, agantung. Jadi kalau dilihat dari USG ya, kalau ibu hamil di USG dilihat itu usia 1 bulan itu darah itu menempel di dinding rahim ngagantung si galentah. Eta Rasulullah apaleunnya bari teu pernah sakola di kebidana. Apaleun. Jadi dari pria itu menghasilkan spermatozoa atau yang lain menyatakan spermatozoid. Sementara wanita itu menghasilkan sel telur yang disimpan di ovarium. Ketika berhubungan intim itu ovum. Maka ketika nikah kawin, si sel sperma jantan dengan betinanya menghasilkan zigot. Dalam ilmu reproduksi, zigot itu adalah darah kental hasil dari perkawinan antara spermatozoa dengan sel ovum, dengan sel telur. Kemudian dia menjadi zigot. Zigot itu nempel di dinding rahim. Itu yang disebut dengan alaq. Bergantung, ngagantung. Aya gini hadis alaq ngagantung. Agama Islam itu agama pendidikan. Makanya yang disebut dakwah itu baru akan terasa sulit ketika pendidikannya ada dalam sebuah ruang lingkup keluarga. Nabi wae gagalnya. Ngadidik umat berhasil, Rasulullah SAW. Abu Jahal boleh dulu. Makanya saya tidak menyesal kalau saya dapat hidayah Pak Surya enggak gitu. Karena tidak ada nasab, tapi ikatan batinnya ikatan batin jamiah.
Nabi Nuh anakna, ya Nabi Lut istrina, Nabi Ibrahim bapakna tuh. Kalau kata hese itu menunjukkan sejarah itu sebagai sebuah fakta bahwa dakwah di keluarga itu sangat sulit. Dan tantangan dakwah mah Pak lamun teu di pamajikan salaki bager pamajikan pentongor, salaki pamajikan bager anak ngadoja, anakna bager mitoha ganeng milu ikut campur, mitoha bager kolot sorangan ribut, kolot sorangan bager dulur-dulur adi lanceuk ribut wajib pamajikan, balager kabeh tatana ganeng teu yang kurang ngaliwat di baledo. Itu dakwah. Makanya dakwah ke anak, dakwah ke istri, jangankan yang tidak biasa berdakwah, saya aja yang istri saya baik, tetap harus dakwah itu harus ada dan itu sulit. Tapi saya punya triknya, lihat dia dekat dengan siapa, orang terdekatnya yang dibisikin. Orang gaduh bapak 80 tahun tidak sholat, nyaah teh, tapi dah kumaha. Tos kolot makan gitunya. Tos sepuh, orang gaduh sepuh. Nini ibu 80 tahun laun ngobrol teu kadenge, ditarikan puluh asa dicarekan. Diantepkeun mahnya. Siga kana Quran putut dibaca teu kabaca diduruk sieun doraka. Simpen we di lemari sing aman. Jangan terlalu banyak komunikasi. Gitu sok, ngetos 80 tahun kaluhur ibu-ibu di launan, tuh, terkadang ditarikan, asa dicarekan, nyeri hati, karena duit apa? Madu mah hijau mah, naon? Hijau mah, hijau mah, hijau mah di si ujang anu kahiji itu tinggal geus gede, saha? Hijau mah, hijau mah di si ujang anu kahiji. Naon awal duit 3 juta sejak masalah masuk ya itu kan karena duit menjual sabaraha tadi pulang-pulang sekali gitu sabaraha. Makanya bapak yang pertama itu kan mendidik terhadap istri, dan ketika menikah dengan kita maka istri itu menjadi tanggung jawab dunia dan akhiratnya, bukan cuma dunia. Makanya saya sarankan kepada bapak-bapak sekalian, Pak, Bu, bawa ke rumah ya, dan tolong diamalkan baik-baik. Kalau di HP bapak ada 100 dosa yang bapak sembunyikan dan ibu tidak tahu, maka di akhirat ibu mau kababawa. Kumaha yang ditanggung? Jangan khawatir, ibu mau kababawa lantaran bapak nyebutkan dosa di HP. Tapi kalau ada dosa ibu di HP 1 saja, jangan 100, bapak sampai tidak tahu, maka di akhirat bapak digusur ke Allah karena neraka. Maka itu perlu dipariksa teh, lain HP salaki tapi HP. Pulang dari sini, HP istri bapak sekalian diperiksa. Kunaon Ustaz bisi aya dosa, engke bapak kacanak di akhirat. Dosa bapak mah ibu mau kaca. Nah sudah ibu mau teranyian dosa, gering aya grup dina WA na buka teh ku salakina anjing ulah hilapnya jam 8 ditencetuti ajak teh mae mah omah ge ngiringan cenah jam 8 dicetuti intip ku salakina teh sama atas pariksa aya naon atuh teh naon intip teh isukna jam 8 ditempo dan cetuti nyawa keur ngajajar sumpah nasabah kami berjanji akan membayar tepat waktu. MBK ayah berjanji hari Kamis jam 8 eta teh bade mayar tepat waktu disebutna sumpah nasabah. Lamun teu mayar saurang tanggung renteng eta teh ku sararea arudunan keur mayar si eta di baheula itu sadaya. Lamun saking ada apa dosa teh.
Karena dakwah di keluarga tuh repot-repot. Banyak orang yang sukses membina umat, tapi tidak sukses untuk membina keluarganya sendiri, menyelamatkan istri dan anaknya tina lentak hasil neraka. Sampai kan Rasulullah yang naroskeun, bu, Rasulullah teh atadruna manil muflis. Hari mana hafal anu potol orang yang bangkrut. Dina bahasa Sunda mah potol teko tinggal kohkol. Beak segala eta teh nu aya teh kitu mah gantung. Para sahabat teh al-muflisu fina mala dirham wala mata'an. Ari bangkrut numutkeun abdi mah mala dirham jalma teu boga duit siga urang. Wala mata'an sarta teu gaduh perhiasan. Jelema nu beak sagala tapi pernah suksesnya, pernah gaduh sagala terus beak itu bangkrut. Itu baheula teu boga nanaon mah sanes bangkrut. Abdi mau bangkrut sanes sagala, nah katos gaduh nya teu lain atuh eta mah. Sanes bangkrut susah. Bangkrut mah kantos seueur nanaon, terase boh rugi, boh ditipu, boh kecelakaan, boh kebakaran, itu namanya muflis versi sahabat. Tapi versi Rasulullah sanes. Tadi mandul salah, ayeuna ditaros ayeuna muflis nu kumaha? Salah keneh. Rasulullah sanes nu kitu. Jalma-jalma bangkrut mah versi Islam, ajaran Islam jalma-jalma nu seueur amalna, amal tahajud, saum Senin Kemis, saum Ramadan, salat duha, tek-tek bengek, infak sedekahna, numpuk dicana ka payunan Allah teh. Ngan kurunyung aya jalma abdi kantos ditampiling ku ieu jelema nyeri hate teu minta hampura teu ka maot cana sedekahna pikeun abdi kantos dicana harta tapi ka teu mere teu mayar pisan lain lantaran teu gaduh tidak punya etikat untuk membayar itu comot pasikeun abdi pernah digeuteukeun cenah ku jelema ieu teh teu minta hampura ka abdi teu wani tapi ka maotna cana para salatna pikeun tapi kau amal numpuk teh buridil beak sagala payul qauna ila jahannam dialungkeun ka neraka jahanam. Kamu di akhirat. Tapi aya jalmi nu samemeh dugi ka akhirat geus bangkrut di dunya keneh amalna teh. Nah, digoropotan terus epoe. Maka muncullah satu hadis dari lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasulullah, sittatu hisol. Hisol itu jamak taksir dari hoslah. Nyabah. Abang udah jago nahwiyah, jago sorok. Jadi hisol itu jamak taksir dari hoslah. Hoslatun hoslatani hisol. Atau masdar itu. Wa fi'alan wa hisolan. Sittatu hisalin ada 6. Ada 6 macam yufsidul amala yang akan menghapus amal kita semua di dunia digerogoti oleh 6 hal ini. Orang jaga sesarengan, bisi urang bangkrut samemeh mentas ke akhirat. Di dunia ini yang sok urangan karena amal urang teh. Nu kahijina sa Rasulullah al-istighalu bi uyubil khalqi. Al-istighal teh as-sughlu. Lamun orang Arab naroskeun nuju sibuk teu, enta masghul. Nuju sibuk la ba'sa. Teu cenah. Ma fi muskilah. Ma fi muskil. Tidak, aku tidak apa-apa. Tidak sedang sibuk. Al-istighalu bi uyubil khalqi. Apa al-istighalu bi uyubil khalqi itu? Sibuk meakeun waktu, meakeun tenaga keur mikir kasusah kalemahan batur. Sok sibuk naliti karena kesalahan jeung karena kekurangan batur. Komo zaman pilpres kagorengan wih. Diri itu di dia. Mata jangan tergiur dengan kontestasi politik. Saya ingatkan 2019 cukup menjadi sebuah pelajaran untuk 2024. 2024 kuatkan persaudaraan, kuatkan ukhuwah bahwa Persis itu adalah saudaranya NU, NU itu saudaranya Muhammadiyah,
Muhammadiyah itu saudaranya Serikat Islam itu saudaranya Matla'ul Anwar, Matla'ul Anwar saudaranya Al-Irsyad, dan seterusnya. Kita itu bersaudara, jangan mau dipecah belah, apalagi diadu domba oleh pihak-pihak yang punya kepentingan. Karena urusan politik itu adalah kontestasi yang dilaksanakan 5 tahun sekali sesuai amanah konstitusi. Dia udah masuk tergiur, beda pilihan wae tergiur, beda pilihan bupati pasia sering omongkeun. Dulu 2019 begitu, menjelang pilpres itu kan kontestasi politik yang biasa-biasa saja, tapi kok malah pecah, bahkan ada yang tidak kenal sampai sekarang. Gara-gara nu hiji hayang wiwi, nu hiji hayang wowo. Nu ngadukung wowo ngagoreng wiwi, nu ngadukung wiwi ngagoreng wowo. Wiwi jeung wowo tanding kontes, keok wowo menang wiwi. Supaya tidak ada oposisi, maka ditariklah wowo ke wiwi. Padahal di handap nu ngabela aya nu ditembak, aya nu dipenjara, aya nu dikebugan. Eta mah deunghalna. Milu cle we panayana pidato kamari. Aya we kamari di negeri antah berantah, kalau enggak salah negeri Konoha. Hokage yang ke-7. Ya. Maka ada satu pasukan ambu, komandan pasukan ambunya, dia bilang, baru kali ini saya jadi pimpinan jajaran kabinet Konoha. Saya diberikan anggaran oleh Hokage, anggaran yang begitu besar. Kata beliau itu, kata komandan pasukan ambu. Dan beliau tidak pernah menanyakan kepada saya untuk apa anggaran itu, dipakai apa. Beliau sangat percaya pada saya. Saya baru menemukan ada Hokage yang begitu hebat. Hokage yang begitu hebat dan begitu merakyat. Tuh muji aya nama. Eta mah di negara Konoha. Lamun Bah Surya ngiringan di negara Konoha berarti teh upami teu Orochimaru berarti Jiraiya. Apa ini? Jiraiya Orochimaru sareng Tsunade teh eta teh satu angkatan. Siga Naruto Sasuke. Saya 512 episode tamat. Sama Ustaz Eka juga sampai perang Shinobi dulu. Kan begitu ya, dipuji-puji sekarang saya baru kali ini biasa gebragai nanti. Begitu hebat sekali, Bapak. Loh, bisa nyebut presiden. Bapak Hokage. Bapak Hokage ini itu kan dipuji. Nu dihandap mah masih kena berhasil. Mata cek simkuring ge, lamun buruy jeung bancet sabalong sok jadi mah. Panitia lewat. Pan ngebahas akhlak. Makanya dalam kancah perpolitikan harus ada oposisi. Apa fungsi oposisi? Sebagai oposan. Untuk apa? Menunjukkan kekurangan dari sebuah bangunan politik. Kalau tidak ada oposisi, maka demokrasi tidak akan berjalan berputar. Kenapa? Karena tidak ada yang protes. Jamiah juga begitu. Di sini ada jamiah, ada jamaah ini. Jamaah Persatuan Islam dalam satu jamiah Persatuan Islam di bawah cabang Cangkuang. Cangkuang. Jadi lamun aya nu ngeyel mah hiwal piara. Kenapa? Biar roda jamiahnya bisa berputar. Yang bungkak, kemunang kudu samina wa atona. Kenapa samina wa atona jadi doktrin? Itu bukan doktrin, maka jangan jadikan persis itu sebagai syariat, tapi bukan sebagai syariat sebagai tujuan, tapi sebagai alat untuk mencapai tujuan. Di orang mau persis teh syariat, itu tujuan nanti orang teh jadi persis bukan. Tujuan utamanya li'izzatil Islam wal muslimin. Ada doanya di bawah. Allahu ya'khudhu bi aydina ila ma bihi khairun lil Islam wal muslimin. Itu targetnya. Tujuannya itu. Syariatnya itu penegakan syariat Islam.
jalannya persis gitu. Seperti di negara, tujuan utamanya adalah kemakmuran dan keadilan sosial, mencapai sila kelima. Caranya dengan partai politik. Partai politik itu adalah kendaraan politik, sarana untuk menyampaikan pada tujuan. Siapa tadi hewannya ngomongnya? Lama lagi. Lama. Kena kado rek murtad, seumur jadi ustad. Coba seriake. Jadi kalau ada yang kritik di Jamiah bagus, ada yang beda pemikiran bagus. Orang yang beda pamangi, beda pamadegan, beda pemikiran itu menjadi teman berpikir, sehingga berkembang otak teh. Teu baku, dikitukeun daek, dikitukeun daek. Kalau teu setuju ya protes dong. Kan fungsi Jamiah begitu. Di Persistri, ketua Persistri nang ngolejing protes. Ya. Misalnya ya mah aya bumi mah teu naon keluar ka warung ngolejing di tutupan pintu. Tahu ieu ngalek-lek muka kieu. Ibu protes. Masa begitu, Bu? Kan enggak boleh itu begitu. Maksud saya begitu. Ieu mah jebel teu atuh kapimpinan tek mereka lejing kabeh. Dan sebentar lagi kita beberapa hari ke depan akan ada kontestasi Jamiah menghadirkan putra-putra terbaik di Persatuan Islam. Dan saudara nanti bapak-bapak termasuk saya yang dihadirkan jadi utusan dari PC-nya masing-masing itu bukan membawa suara pribadi tapi membawa suara umat sebagai perwakilan. Bapaknya anggota dewan gitu. Anggota dewannya, anggota dewan mau ulah cekuring, pada habis calik, kumaha kuring we kasaha enggak. Itu kan amanah. Papunten abdi mah seperti ka Ustaz Anu. Ada Ustaz JJ, ada Ustaz Atib, ada Ustaz Aceng, ada Ustaz Iman, Dewan Latif, ada Ustaz Gus Muhammad Lulian. Wah, banyak tuh. Kira-kira di antara genep eta saha nu pangsaena jadi ketua umum? Eta Ustaz Maulana Firdaus, eta cocok. Tapi sanes jadi ketua umum Persis, jadi kepala suku we juga. Dan kita tidak kenal apa itu saling menjelekan, enggak. Kita nggak kenal istilah itu. Kenapa? Karena kita menganggap bahwa pilihan Jamiah adalah pilihan yang terbaik. Dan di Persis itu tidak bisa langsung disodorkan teribulet tong sok digodog gitu. Ada Dewan Hisab dan Ru'yat, ada Dewan Hisbah, ayah majelis apa tafkir, Dewan Tafkir. Komplit di urang teh kanten urangna. Nah, yang menghapus amal yang pertama adalah al-istighalu bi uyubil khalqi, sok naliti aya kagorenganana sih gitu. Dan dia menghabiskan waktunya hanya untuk meneliti kesalahan orang sementara dia lupa terhadap kesalahannya pribadi. Maka kata Rasulullah, tuba liman sawalahu aibuhu an uyubin nas. Berbahagialah orang yang menyibukkan diri untuk muhasabah dirinya, menilai dirinya dibandingkan dia menghabiskan waktu dan tenaga untuk meneliti kesalahan orang lain. Lamun urang tos sibuk naliti kesalahan batur, siap-siap bangkrut samemeh tepi ke akhirat. Yang kedua, wa qaswatul qalbi, anu mata kurang bangkrut samemeh ke akhirat teh teuas hate. Teuas hate kunaon? Teuas hate dina narima hidayah. Qaswah urang Yahudi teh pan kitu. Dina surah Al-Baqarah mah lamun hate tos teuas fahiya kal hijarati siga batu au asyaddu qaswah atau lebih keras dibandingkan batu. Hate mengese. Ya gunung naon di dieu? Di Cileuncat aya gunung teh. Panyaungan. Hah? Mana di mana? Nagrag. Bami di Nagrag aya gunung Panyaungan. Diteliti oleh para vulkanolog dan geolog, ahli bumi dan ahli gunung. Kata vulkanolog dan geolog, ini gunung bisa pindah ke Lembang dengan proyek sekian ribu triliun, dengan melibatkan sekian juta pekerja, dengan melibatkan sekian ribu, sekian ratus ribu ekskavator, sekian juta koldesel, dan sekian ribu ilmuwan bekerja sama membuat jalur itu untuk memindahkan gunung itu ke Lembang. 2 tahun beres pindah kan.
2 tahun teh gunung dipindahkan dan pindah gunungna kan itu gampang masih bisa diakalan. Tapi hiji waktu minahkeun akidah jelema, minahkeun hate jelema cenah meunang hidayah. Imahna pahareup-hareup jeung pato masjid tapi kapaeh teu wawuh jeung pato masjid. Mahal sagili Nabi Jil. Mahal hidayah itu. Makanya kalau ibu dan bapak sudah nyaman mendengarkan ceramah, nyaman pengajian, nyaman berinfak, nikmat menjalani sholat, gegera dengan gigi geraham, sing pager, nah, kita teh hese batur hoyong gitu. Kan orang mau bahagianya. Otak saya Ustaz Aceng Zakaria makin ingat, lamun cek saha kagorengan lebih gampang tibatan kahadean bohong gampang kene karena kahadean di masjid ngariung cai disuguhan jabat caraan jabat kengeng ilmu kengeng pahala tepangsen ustadna tepangsen bapak-bapak genah nyaman tentrem gitu ke bioskop jaga balamayang jabat film nanggus nonton cai meuli popcorn meuli ranah nyewa gila ribu mata Ustaz Aceng sok naroskeun babari mana Ustaz Aceng babari mana bangsat sedang tahajud ya saya gitu nya kumaha babari mana bangsat sedang tahajud ya babari kene tahajud nah cik seraceng gitu tahajud adzan 4:30 udang jam 4 bisa kene tahajud bisa tapi lamun ngabangsat jam 2 udang jam 3 kabelangan nya cek usah aja kabeurang jam 4 rek udang rek ngabangsat nya kaberangan atuh nya tuh nya cenah ada kaberangan kaberangan cenah cik Surya nya cenah kaberangan ada betul apa kaberangan yakin aya coba Surya nya gergering bisa tahajud bisa bari calik we salat tahajud di bumi bisa ngabangsat gergering nyanyi kau jalan kapangi ya tuh ngabangsat di masyarakat bisa mau tahajud bisa di masyarakat jadi sanes ibadah no hese tapi kosong hati hese apalagi orang-orang yang sulit menerima perbedaan di dalam hidup batul teh yang sarua we jeung manehna sementara urang ge mung sarua jeung batul pas atuh cenah bapak ngiring ka abdi makanya vonis itu adanya di akhirat di dunia itu tempat kontes tempat berlomba ya nanti vonisnya di akhirat tapi kita melakukan segala sesuatu atas dasar keyakinan din dilalah nakli dari Quran dan Sunnah pantayeuna mah eta teh sok gegeroan kembali kepada Quran dan Sunnah teh sebenarnya mah selain kembali kepada Quran Sunnah tapi kembali kepada tafsir Quran Sunnah menurut mereka tah teh geus meuli ngagoyah maksudna goyahkeun otak jeung pamadegan urang mulu kata mereka kagoda itu mah murahan ulah logika gaduh mana mengimpi atuh iya semuanya berawal dari mimpi mana kan ayeuna teh karek kuliah ge karek asup mah nya hayang jadi dokter ngimpi cenah maneh mah kan berawal dari mimpi daripada ente teh ngimpi-ngimpi aja minimal urang pernah ngimpi dan kita sama-sama pernah bermimpi cuma di akhirnya bersandar pada takdir bahwa keputusan Allah itu yang terbaik itu ya Asudon seetik goreng sangkaan kau Ustaz Jaek atas ngadongengnya
Sayyidina Muharram guru urang sadayana seru sadaya geuningan ku kecap lamun mah melak meureun di tanah surga dicebol ku mudah-mudahan hasilna teh lamun jeung paseaeun sadaya sok ngadangi gini aya aki-aki keur ngadamel urang ngadamel urang kurunyung sini ini nyeun naon cenah Pak keur nyeun naon cenah Pak tuh cek akhir teh ieu keur nyieun urang naon teh ngalah belut oh nya sok Oke, celamun mengenang belut nanya ke Pais loba gaya jeung kudu ngalah daun coba eueuh daun lagi aya mah beak ileun coba kudu koneng surawu beuleum we jadinya dina awuh terek kuyahan cing nurut ka salaki teh hayang ka surga gur ribut sini jeung si Aki bari uregna cenah geus aya jalmi di PHK di pabrik gegoleran nganggur saya mau usaha teh boga ya dipecat seorang sarua di instansi susah ada gini saya mau bensin naik tuh mulai sumudon eta teh ka pemerintah padahal pemerintah kurang kumaha baik mereka tidak buta dan tidak tuli selalu mendengar aspirasi rakyat mau diprotes pasti ngadangu pemerintah bensin naik segala naik nilai uang menjadi inflasi jadi duitnya badak tapi nilainya jadi leutik 100.000 teh mah teu mahi 2 poe ongkos budak gesek sakola ribut protes ke pemerintah teh untung pemerintah nabi bijak ya baru saja kemarin kan bensin naik pukul 1.30 jam setengah 2 naik pertalit tina 6.850 nya naik jadi 10.000 itu kada gujrut karena pemerintah berjanji bahwa hari Jumat nanti berapa hari lagi sekarang hari apa? Hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Hari Jumat nanti tepat jam 1.30 harga pertalit menjadi 5.000 setengah liter. Turun kan? Turun di kula kanana turun. Dipecat kegoleran di masjid teh. Cenah urang mah eta maneh lamun boga duit cenah 100 juta. Yo lamun we. Lamun boga duit cenah 100 juta ayeuna maneh rek naon urang mah cenah rek meuli sawah we ame karinangan deungeuna. Lauk paukna. Nah sawah kan tina sawah aya beas. Jadi teu kudu meuli beas. Kan harga beras 270 sekarang. Jadi berapa tuh kudu meuli beas jadi petani we. Dari mana? Lamun boga duit 100 juta, urang mah carek meuli meri. Beasna meuli ka maneh? Dahar jeung nok meri we, aya nu nguyung merina bencit. Cek saurang teh atus ya meuli meri mah cenah meri sia ka sawah aing teh. Kumaha ngagali sawah urang? Ke moal tuh dari pager gur teh pasea. Datang Pak RT cenah ieu geura merina ngacak sawah abdi. Kudu dicari meri-meri, sakaka meri-meri nyawa abdi boga sawah. RT teh ngabuheula. Cek RT teh ari sawah bapak di mana? Ari bapak kudu meri sabari hiji. Terus matang bapak tong ngalamun lamun anu. Saur Rasulullah teh la taqulu lau kana kadza la kana kadza. Ulah nyebutkeun lamun kieu bakal kieu, lamun teu kieu moal kieu. Fa inna lahu min amali syaitan, sabab kalimat lamun teh eta teh celah lolong keran pikeun setan. Ucapkeun qadarullahu Allah tos nakdirkeun abdi kitu beres. Dalam teu jalan ka ditu mah maneh teh moal tabrakat sia kitu. Siga bapak, dalam ibu nang ngaulaan bapak mah bapak teh moal nyandung. Waduh. Ai Rasulullah nikah ka Sofia, nikah ka Hafsah sareng ka Sofia, nah lantaran Siti Aisyah na teu bisa ngaulaan. Lantaran Siti Aisyah aya kekurangan Rasulullah nikah kana sanes teh.
kurang kumaha sampurna, moral, geulis, pinter Siti Aisyah. Tapi Rasulullah menikah pada yang lain itu menjalankan sunnah. Sanes lantaran Aisyah aya kekurangan. Hari aya kekurangan mah istri, eta teh sanes sunnah tapi wajib. Hari mah ada pemajikan anakan atau satianya mata moal we. Dan bapak itu selalu mengawali kebohongan. Kalau kebohongan itu diawali segala sesuatu dengan kebohongan, maka kesananya pak bohongnya tidak akan berhenti. Urang teh Jumaah, pernah ting Mbah Surya, coba Surya teh mana teu katingali Jumaah, tadi Jumaah, hiji ngawaduk teh. Beuring teu katingali ku Abah, da Abah meuli bayun abdi bangker, kuat. Ada Abah ge kaberangan di tukang, Abah kapangker teh abdi mangangsrot ka payun, kieu. Abah ge ngangsrot ieu da kosong di hareupnya tah Abah ka payun abdi ka jaman tepat. Abah ge kacai harita khutbah kedua teh, sumuh mun Abah kacai abdi terus kalaban teh, di mah. Atos ditanya aku pamajikan hari bapak nyaya bejanan nya cenah ngawaju kelemes teh tuh eta ngawadul nagok nya naon gitu ayahnya cenah ngawaju deui kuliah nya naon gitu naon kurang ibu teu aya ibu sampurna pamasihan Allah ngan gitu aya wewenang lalaki anu eta longkrang teh ku aya kudu dilakukan. Kumaha usah teu nyebutkeun nya joli dagor cenah ku gas, tabung gas 3 kilo. Lamun maot sahid. Lamun maot na bohong mah pada sahid. Mending jujur di dagor ge sahid. Minimal bakal ngagurat dina tarak saksi di akhirat yang urang bener berjuang. Nah, dari ibu. Iya, itu kan bukan untuk dibahas dan diperdebatkan. Karena dalil tentang itu adalah undebatable. Undebatable itu tidak mengundang perdebatan, semuanya sepakat. Ya, ya. Amalkeun, saya debatkeun. Kan aya nama kada ka pengadilan. Guru abdi seru sami ke pengadilan heula. Itu bukan karena ada kekurangan tidak sama sekali. Memberikan contoh bahwa inilah itu harus tapi kedah memunculkan kebaikan. Jadi kayak guna tangan di pengadilan teh saya yang bertanda tangan di bawah ini ibu anu umur sekian bla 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 dengan ini menyatakan bersedia dipoligami dan saya menyatakan ridho dan ikhlas suami saya menikah dengan nyonya. Demikian surat pernyataan ini kami buat tanpa paksaan dari pihak manapun. Soreang tanggal sekian tahun 2022 atas nama saya Bapak ikhlas tidak. Tiga watulul amali ijinan sibuk naliti kasalahan batur dua teras hati nu katiluna panjang angan-angan cita-cita tilu wa hubud dunya cinta teuing kana dunya. Cinta dunya boleh secara gorizah begitu apalagi wanita, tapi lamun ngangot teuing jadi goreng. Pinter teuing gorengnya itu pinter teuing goreng, tarik teuing ganeng nya. Rusuh teuing oke. Engengan we. Matak lamun seug Ustaz, atas ngaosna atas. Nah, kata jangan. Urang kali nari kami. Gelisnya. Cek abdi gelis teuing. Nah, Ustaz gelis teuing, Ustaz terasa pun gelis teuing. Tapi malah meninggal nu gelis teuing giung. Giung we, mun wajib nu setting gula itu. Jadi kudu cai we terus. Giung disebut teh. Jadi gelis teh standar gitu. Gelis teh ulah gelis teuing giung kena.
glowing pakai MS Glow kan ya. Laler endem ke ti catrok. Nyoledat kitu laler teh endem teh. Ari ka Abah mah pan paratnya. Laler lamun endem teh saya nyorodot-nyorodot. Glowing. Saur dosen UPI menaon cenah? Tidak selamanya hidup itu harus dengan uang, tapi kalau tidak ada uang kita serasa mau mati. Betul. Jadi segalanya tadi bisa berduit, tapi segalanya butuh duit. Infak butuh duit, bayar zakat fitrah butuh duit, ngebangun masjid butuh duit. Tapi uang itu memang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. Matak dina perjuangan mah termasuk di persatuan Islam. Lamun hoyong ngagengkeun jamiah, ada satu filosofi yang saya baca dari pribadi Rasulullah. Satu, dakwah Rasulullah secara takdir bisa berhasil karena kokoh dan tangguhnya Rasulullah sebagai seorang pendakwah dan sekaligus seorang nabi, memberi suri tauladan. Saur Ustaz Eka Allah ya, mudah-mudahan jangan wakafkan gitu ilmu dia. Dan saya menilai bahwa dakwah Rasulullah itu berhasil. Syariatnya ada 4 unsur. 1, tokoh yang dituakan Abu Bakar. 2, tokoh Umar bin Khattab, nu galak, tegas tapi bijak, penuh kesederhanaan. Nu katilu aya Utsman bin Affan sebagai tokoh penyokong dana, tukang nyumbang, menyiapkan pendanaan logistik. Yang keempat ada tokoh Ali bin Abi Thalib, muda, cerdas, kreatif, agresif, inovatif. Lamun di dieu sepuh nantos aya nu bibi sepuh anu galakna aya gitu tapi bijaksana, penuh pertimbangan, nu beungharna siap, budak morahna agresif, inovatif, kreatif. Dibejalin maju. Lamun pemudana kuleun kolotna sejarah badami, nu beungharna medit, riweuh, capek teh awal. Menyumbang kurang, gawe kurang, memikir kurang, tangguhkeun kebijakan anak kurang, geus beres protes ku sararea. Wah, nu kaopat nu ngahapus amal urang cinta teh kana dunya. Nu kalima wakilatul haya kurang kaera. Tamu dina hirup kurang kaera, minimal tong kaera ku Allah, era ku batur sorangan we batur sajamnya. Ela ngalakukan dosa, eta teh geus hebat. Artinya punya izin. Aya ibu-ibu papenak di sumuri lumpat nyenak tudung. Lah Ustaz punten bisa. Abi cak abi teh era ku Allah henteu kitu. Minimal era ku batur sorangan. Era ku jelema we heula. Itu sudah potensi yang harus dipelihara bagus. Budak geus era ku kolot, pamajikan era ku salakina, salaki era ku pamajikan anak lamun ngalakukeun pelanggaran. Itu sudah bagus. Nu mogok jemput we di poe. Hebat, nah isin sieun Mbah Surya ngalipat. Hebat itu. Dia punya rasa malu, artinya masih ada potensi, masih punya keimanan. Lamun geus sombong. Demi Allah anjing aing kamari. Tilu botol bagong aing. Teu lapor aing teh mabok aing kontrol aing. Alhamdulillah aing can atau tolonyo. Aduh beribu. Nu kitu mah hese teh diobrol. Nah, ada daging geus kaya. Balager budak alhamdulillah jarjasari. Geus solojongan di jalan di masjid mah tersentuh dengan dakwah pemuda. Dakwah versi istri pemudi. Sesuatu yang di jalan, di terminal tidak tersentuh dakwah, comot, canak gitu. Sok di dia ya. Abdi mah tukang tawuran Ustaz, sok tawuranan tawuran teruskeun ngan pinah baheula mah tawuran teh ngabela organisasi, ngabela babaturan anu tawuran ngabela agama. Nah, teu sanggup sararea ge. Manya ari dihina pamajikan ngamuk, ari dihina nabi maka jeung bisa sararea tidak kan aneh. Islam naon eta? Omongan celuk satu. Aya nu teu pernah geus sadar ngahiji, les we gaul deui jeung nu kitu.
Alhamdulillah cerusan abdi kapungkur mah sok kieu, ayeuna mah cerusan kieu abdi teh. Naon salat sanes mabokna ku galon. Barang ku botol leuwih parah. Sudah teh salat kitu. Wakilatul hayat terakhir kagenap anu ngahapus amal teh wadzalimun la yantahi. Sedil ka jelema teu eureun-eureun, ngadolim ka jelema teu eureun. Maka bapak ke pemajikan jangan pernah mendolim mereka. Saya sering katakan mereka itu filosofinya terbuat dari tulang rusuk. Fungsi tulang rusuk itu bukan cuma rongga, tapi tulang rusuk berfungsi sebagai penyangga tulang punggung agar tetap berdiri tegak. Jadi istri mah tulang iga fungsi nahan tulang tongkong, tulang tongkong urang salaki. Mata lamun tulang iga na geus peupeus, loba teuing dioyang-oyang tulang tongna, parotong tulang igana, bapak mau bisa ajeng. Mata kumpul pamajikan minang di komo dikerasan mah teh, parotong hatena teh teu bisa digadukung bapak, pan bapak itu sih. Naon pokoknya teu hijina. Teu hijina masa merdeka 77 tahun mancing masih dilarang. Kata ibu karena hobi bapak tong carek, bapak resep museup, dukung ibu teh. Nah, karena kalau mereka tidak punya hobi, badminton potongkeun raketna, ngagoes potongkeun gepesan sepedana kitunya. Karena cross cabut busikna. Osok museup potongkeun jejeurna, saya yakinkan kalau hobi mereka dilarang sama ibu, mereka akan cari hobi lain yang jauh lebih membahayakan dan mengancam keberadaan ini. Ya, makanya dulu kalau salaki gaduh hobi, eta teh aman. Mama bade badmintonnya, oh nya sok gitu. Ieu sangu nyanak bisa lapar di ditu ya atau tuangan ieu caina nyanaknya, tong ngiteuin nya. Mama peryoginya. Mama abdi bade campingnya jeung babaturan jeung cross-crossan naik ka gunungnya sok mangga. Hati-hatinya bisi capek tong perlahan tuh. Hebat. Mama bade goesnya nya sok. Tuh. Mama bade ngusirnya, "Yo anjung tong balik teh lah dia." Mama sekalian. Apa sih musik? Apa sih musik? Tara baheula mah zaman Nabi nu tara musik teh Firaun. Nabi Musa mah di Laut Merah. Sok tinggal di riwayat Bukhari, Nabi Musa teh didamping ku pemuda Yusa bin Nun. Bade pernah sareng Nabi Khidir, aya al-hud fil mikta, aya lauk cenah bah. Nya sanes tahu, lauk. Misal aya tahu mah pernah harita. Lauk cenah dina wadah lamun leungit ke papanggih jeung jelema, biji lalaki teh Khidir teh kan. Tuh. Mata Nabi Musa mah nyebrang ka lautan teh geus biasa. Selamat. Firaun mah ti karelep da teu bisa ngojay, kurang teu bisa ngojay tarang Musa. Segala kajelema mah sudah hilang. Ya. Ieu mah ku Allah ditakdirkeun pegat jeung salaki, salakina ngableng ka pamajikanna, pamajikan ngableng ka salakina. Saya pernah beramanat kalau Anda pernah gagal untuk menjadi ibu dan ayah yang baik, menjadi suami dan istri yang baik, gagal, maka jangan pernah gagal untuk menjadi ibu dan ayah yang baik untuk anak-anak. Jadi ulah sedih belengan, salaki payung deui, payung naon sih? Kan biasa. Pamajikan geus cerai jeung urang, payung deui, baeud, naon jeung baeud? Kan bae itu. Kan aya kalimatna. Buanglah sampah pada tempatnya, buanglah mantan pada temannya. Nah, Bapak sih semangat. Mata kali sok nurutan Kang Emil, nurutan Kang Emil sok nurutan kitu, lamun aya dudak dilatih ke sekolah kami ngadudak, tahun terusan astagfirullah.
Ujang sabaraha abdi tos 38 aduh geus lewat 30 cek sim kuring. Aya sajak di Kang Emil. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Mantanmu sudah ke penghulu, kok kamu masih sendirian? Bo, lamun sedil ka jelema tong sedil teuing. Hiji waktu bakal resep. Mun resep ka jelema tong resep teuing. Hiji waktu bakal geuleuh. Sok dijamin mata habibaka haudan ma. Kalau engkau membenci seseorang, bencilah menurut kadar sing wajar ya. Asa tahubul yaum ayeuna anjeun teh sedil kieu bakal resep. Atawa ayeuna anjeun resep bakal sedil. Kapungkur agin. Ngasrekna atuh kaos ukuran dieu. Ngabring kadang tauhid dekat kampung pinuh dah kesel. Caca Kiai Haji Abdullah bin Nastiar pun nyebat nami kode etik jurnalistik. Caca aagim teh teu zina teu selingkuh teu. Ieu meresmi nikah ngajalankeun sunnah. Nah ada armung nyebut nang si sargim kitu. Astagfirullahaladzim jeung si kuring kumaha ieu. Caca ngajalankeun sunnah beda teh sanggup jeung hate ibu-ibu baraud nya teh si astagfirullah kakak kiai gitu kawalan. Kau malah bisa zina. Mata urang sedil ka hiji jelema sanes lantaran kagorenganan tapi can apa kumaha hadeuna. Urang resep ka hiji jelema lain lantaran kahadeanan da teu aya hiji waktu mah kan urang can apa gorengna. Geus goreng mah sedil teh leuwih tinu sedil. Sing wajar. Pengalaman saya terakhir ini, saya pernah membenci seseorang dan itu menjadi sebuah pelajaran yang berharga. Kita ka jelema eta teh kunaon geuleuh we, bukan keur ngora ya. Sedil we. Papangi sedil. Teuing ningali istrina kitu resep. Pan urangnya geus sedil ka jelema mah ningali senal teh hayang nyaca atuh. Hayangna ngaliwat baledog. Cek hayang teh naon da beureum gugut unggul sanes keluargana. Tengeng waris cenah ieu. Eta sedilna ka jelema eta mogok pareuh. Kapungkur kan abdi teh can ngabengkel, teh can biasa ngabengkel teh apa? Anyar-anyar gedung motor. Didorong berat. Jaba hujan melubuy, teu agung hujan mah melubuy tiris. Jaba di kebon awi. Kumaha ieu? Rentak-rentak nyai-nyai gitu tah, aya lampu aya nu ngaliwat alhamdulillah. Sebab teh sieun bisa disakabega. Nyorot, sudah dicici, putar-trek we kita. Rek teh eureun, beri nyorot itu kagan motor teh. Mogok cenah Pak muhun cenah lu bantos we, ditempo beungeutna nu dibika geuleuh teh ya. Balik deui kana motor. Nah, cenah Pak bari bantos da godok. Kunaon Pak? Mogok. Bari step abdi, moal. Geus Pak abdi mah entong. Gemung we kahadean lagi gemung we. Geus geuleuh mah dibere bolu kitu ya. Manehna teh urang ditong-tong teh turun motor tidak motorna mah ada dulu di hirupan da ame nyorot kan lampuna teh aca siga ayeuna cetek teh urungna. Na Supra, abdi kana Vega dit. Bantosan tong cuci. Aleang. Siga bapak geuringnya. Pasien jeung ibu di toilet teh. Kitu sih ibu teh. Toilet. Ibu kitu nya. Si bapak itu geuringan bakat ku amak-amak teh nyingkah cenah ieu teh. Cepengan tuh si ibu. Kitu kan bapak teh. Cicing. Ting. Ibu gitu amak teh kemol segala. Balik ka calakeun teh. Yo, teh balik. Asup geuceun baju. Ya jeung rokna sabantuan ya calakeun teh. Rek balik cenah mah kahayang teh ulah. Salakina kalau jauh cenah balik. Balik abdi mah ka ilung nya jog cik salakina teh. Ieu cenah abdi balik. Hayang dicalekeun nya sok cenah. Ngingki pas keluar kana pantok ngain si gembolanana teh. Cicing tong nyepengan cenah gede kali digagang pantok. Era teh. Kudu kana salaki ngenyang. Pengalaman si Abang. Aduh. Wajana tadi selah-selah urang mah kare ya. Di selah-selah motor teh hirup pengapianana cenah kitu ka. Teh nyaho. Tempo kan kleret kok
Ayah satu ngapian. Ya dulu. Bari itu bukan masalah naon Kak, itu sedih we. Dibukakan sabut kuncina, bari ningali urang dingin gitu nya. Dibuka aja dari sorot. Cok lewat bensin aja saya. Kayak sedih. Mana kata punya sadar diri urang kitu teh. Urang ngahul nya ada ieu teh jalan di ampere bensin. Karek inget kulintang kulinting mana teh kulintang kulinting gitu we milarian aku gelas teh nya. Curulung cecepkeun kocorkeun kana teh urang. Curulung kocorkeun 3 gelas. Dilebetkeun tutup selah-selah huruf atas cenah huruf ieu cenah. Abdi ti payun cenah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam teh. Mohon cenah A Indonesia. Nuhun A. Kejadian itu sudah berjalan 17 tahun. Era tapi ayeuna. Sing goreng geuleuh ka manehna teh urang teh can hafal kadeana. Eta paling pernah bisi abdi aya ganjalan teh hampura naon abdi teh boga kasalahan pernah sedil. Sok kamana nyan abdi pernah sedil. Hampura bisi eta teh jadi ganjalan ngahabiskeun meakeun amal kahadean abdi. Atos ustad ngelakeun ustad kitu-kitu wae abdi ge bawa kegorengan leuwih ti ustad. Beukera eta teh aduh. Baheula di SMA geuh eta kalau laki eta nah ada anu menyebut nanti ayah. Kenapa? Karena dia ayah dari anak-anak. Ya, ayah gitu. Kantos sedil ka jelema ayeuna jadi resep kantos. Kantos resep ka jelema ayeuna jadi sedil pisan. Kantos. Sabab disebut sedil ka jelema, ngadolim jelema teh eureun teh eta teh mangrupikeun bagian tina ngahapus amal. Eta teh nu didolimna hiji. Bayangkeun kalau 270 juta manusia yang didolimi dalam kurun waktu 10 tahun dosa kasih kumaha payunan Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aku qouli hada astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan katsiran. Para ustaz bikin tausiah cenhar betah keneh insyaallah anu genep tadi tiasa katengket katungku katangkep terus lepat dengan pesta sanes waktos tiasa dipesek alhamdulillah darjatan pasik sangkan kali sadaya pulah pasik. Hadirin wal hadirat, insyaallah kami betah keneh ketepang deui dina jihad sareng Ustaz dina sesi Oktober bukan memang kelala urang jihad teh 2 Ahad rupina kaya mari dina acara kebiar PC lajeng Ahad Bayun aya kaitan sareng muktamar rupina urang gara-gara jihad anu biasa rutin ngalinten. Alhamdulillah di awal dugi ke akhir acara Bapak Sinkuring selaku pembicara acara haburkan bobae aya bahasa anu kira-kira. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.